Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun beraya tepang dangu desa dan simkuring mangenang beho ayu urang ngeraskin hanca dongeng dina juru siselud balad siluman bagu. Kamariten namaduki ka siselud di canaknya ku utusan Nyi Aruman ikan ngajuk juga nagara Nyi Aruman. Terus waros tenyang kolong tinggal waktos urang sami-sami dangukun kumah lajeng na ya carita wilujeng ngadangukun brunga. Belesat si selute ngambah alam siluman, karas angin bak tarik naker, kayaan sekeliling bungking ketinggali poek. Teka tinggali curuk-curuk acan, tekung silila, eg eta utusan Nyi Ratu Aruman deheren, bari ngalepaskeun cekalanana kana leungeun si selut. Breh, teka tinggali dihareup aya cahaya anu ngabarasat. Brai, kayaan teh jadi robah. Kasampak diharap taya jalan nu kacida gedena ngabulungbung kawas jalan di alam manusawe di pilemburan. Heh, alah, di mana ieu teh paman? Nah, geus tepi kitu ka nagarana Si Aruman, jeung si Selut tumanya ka eta utusan. Heh, nya geus tepi sakedeung deui teh. Bakal kajemput. Bakal anu ngajemput, pokona mah dagoan we dagoan. Cicing di dia ye, jeung eta utusan Nyi Aruman. Bener we kadenge ku si Selut gereleung teka nyahoan di mana joana ujug-ujug aya delman nu ditarik ku kuda warna bodas. Aneh ta delman teh eueuh kusiran tapi bisa maju sorangan, kudana kawasna bae ngareti. Ayo jang naik karah buru-buru tapi ka karaton ye, ceuk eta si paman. Heh, aduh nyamana kusirna paman ieu teh. Cawang kaget yang sabab teh kudu dikusiran. Sabab kudana ngarti ieu mah. Jeuk si paman harita teh ngabejakeun ka si Selut yen kudana teh ngarti teh kudu dikusiran cenah mah. Teh si Selut teh kudu colohok we ningali kitu mah. Oh, kitu nya. Hayu atuh. Nya ah, di sisi Aruman ngadagoan wing. Salak atuh si Selut teh naek kana eta delman. Kitu deui eta si Mamang manehna ge naek kana delman gereuleung kuda teh mangrung majuna tarik naker teu karasa tinggalina teh anjog ka karaton. Brai panto gerbang karaton teh dibuka ku gulang-gulang. Mangasun keur lebet karongkapan salira tos diantos nun, ceuk salah saurang gulang-gulang. Sup atuh delman teh ka jero akhirna mah tepi baik ka karaton Nyi Aruman. Kahayaan mata pika betahun lianti agreng tura resik kahayaan karaton sakitu harurung harerang. Barang abus kajero karaton kadatangan di Selute langsung dibagiakeun ku Nyi Ratu Aruman. Bagea Selut nuhun daik nohonan kana pangangkir kuring. Oh jadi ieu karaton maneh teh Aruman euy. Aduh mani harurung harerang kieu. Coba barang anu dijieun tina emas jeung mani ditaretes ku inten permata kitu mani pabalatak. Enya Selut di bangsa kuring mah geus ilaharna kitu gampang nu kararitu mah. Emas balatak kitu di inten permata loba. Oh paingan atuh paingan sok rajin kabejakeun aya ti bangsa manusia anu sok ngaduan muja ka bangsa maneh. Da eta meureun ngarep-ngarep dibere ka beungharan. Tah kitu meureun nya. Memang kitu Selut. Tapi teu sakabeh bangsa kuring kitu saperti kuring mata raki kituan. Kuring mata hayang dipuja ku bangsa manusia. Jeung deui kapanan teu sakabeh bangsa manusia. Manehna muja hayang kakayaan ka bangsa kula. Eta we manusia nu ipis iman. Oge teu make atawa ngagunakeun akal budi pamilih jeung perasaan anak. Sok padahal manusia lebih mulia batan bangsa kami Selut. Hanya bener kitu. Tah.
naon atuh sabenerna ngondang uing ka dieu sagala rupa aruman? Bet diangkir kudu hadir ka dieu. Cek si Selut manehna panasaran, hayang nyahuna hajana manehna bet diangkir kudu ngahaja datang ka eta nagara Nyi Aruman. Sok padah kapan biasana mah mun aya kitu kieu Nyi Ariman Nyi Aruman sok datang nepungan ka si Selut. Bok atuh Nyi Aruman teh ngajelaskeun. Kieu Selut. Di nagara kuring teh ayeuna aya kajadian anu matak ngagenjleungkeun. Loba rahayat anu taratu. Malah maloba aga anu nepikeun ka paraeh oge. Nya kunaon kitu? Ari sabab napa sabab loba rahayat ka kuring teh anu di sarang ku oray. Duka teuing oray ti mana? Ngan bae lain oray biasa. Kukituna kuring butuh mustika merah dalima nu dipake kumaneh. Jangubaran rahayat kula. Oh, jadi maneh teh butuh deku ieu mustika dalima nu mesti bikin ka uingnya. Bener. Ya kumaha kitu? Enya. Eta mustika dalima teh dibutuhkeun ku kuring. Rek dipake ngubaran. Kumaha carana? Dihancropkeun kana kulah gede anu aya di deket sirah cai nu aya di wewengkon nagara kaula. Sangkan rakyat kaula teh kabeh sina mararani kabeh. Naraca lageur tina tatuna. Oge ngarah kebal tina serangan eta oray, tah kitu Selut. Ceuk Nyi Aruman harita, manehna ngabejakeun maksudna. Atuh si Selut teh katingali manehna. Diunggut-unggutan, ngarti ayu nama, karena mana diangkir kadinya teh. Bisa jadi cina Nyi Aruman langsung menatangan manehanana, sebab di negara teh keur aya masalah, aya bancang pakeuwuh anu ngaganggu katentreman rakyat. Oh, jadi kitunya, paingan atuh, bet aya-aya baenya, aya serangan oray segala rupa, benar. Anu kating ti mana? Aya nage kerita luntiku paman pati Selut. Kawasna bae aya bangsa sejen anu boga niat jahat ka nagara kuring tah kitu. Nya mudah-mudahan we atuh gancang kapangih tah. Saha-sahana anu geus ngalakukeun tindakan jahat ka bangsa maneh teh. Anya. Jadi aya nama hayu we urang muruk ka sirah cai. Anu tepati jauh ti karaton kuring. Eta batu mustika merah dalima kudu gancang diancelomkeun. Nyaheug atuh ayeuna mah. Nya bener kita ngalah gancang. Kapan waktu uing teh di dieu teu lila. Eta bisi emak bisi leungiteun teh. Lamun uing lila balik teh. Kenda moal lila. Cing deui pokona mah maneh. Nyaho-nyaho tepi we ka imah. Nya ka alam manusa. Samemehwan waktu subuh. Maneh geus kudu aya di imah. Ya atuh ari kitu mah heug lah. Atuh ari geus kitu mah. Si Selut diajakan kaluar ninggalkeun karaton rek ngajug-jug ka hiji tempat. Nu teu pati jauh ti karaton. Bener we dirinya teh aya kulah gede. Malahan mah katingal ieu sirah cai anu ngagolontor. Satu tasna geus aya di eta tempat. Kacang we Nyi Aruman ti nitah si Selut. Pikeun ngaclomkeun batu mustika merah dari mana ka eta kulah. Sok geura ayeuna mah geura anclomkeun eta batu teh Selut. Oh, ieu kulahna teh aduh, meuni gede kieu ieu mah. Anya bisa dipake mandi ku. 10-an jelema meureunan. Ya heug lah. Ayeuna ieu batu teh ku uing bakal dianclomkeun. Nya sok gancang Selut. Geus kitu mah, saya Selut teh terus dongko. Bari ngancelomkeun mustika merah dalima. Sabada diancelomkeun, kaayaan eta kulah teh ngadak dumadak jadi robah. Nu tadina caina herang nagenyas, kiwari mah robah jadi beureum. Puguh wae Selut teh mani coloho kaget. Heh, ai. Nah, ieu cai kulah teh kabeh jadi beureum ieu teh. Nya ulah kaget Selut. Sabab ayeuna ieu kulah teh geus ngandung kakuatan tina eta batu mustika. Bisa dipake ubar pikeun rakyat kaula. Tah kitu.
Oh, ya atu ari kitu mah. Jadi ingus ieu teh sakieu we. Anclomkeunana. Saanclom. Hanya cukup sakitu ge. Ku sakitu ge geus beres. Mudah-mudahan rakyat kula teh bisa cager. Cing bisa tika serangku eta serangan orai. Tika pangeruhanku racun orai. Ya mudah-mudahan we atuh nyai. Aruman. Aduh, aing mani kararagok. Jadi nyebut nyai ratu da eta maneh atuh. Mani bukan naga rasa ki agrengna. Teu cara keur di lembur, maneh teh kapan begu. Enya teu nanaon. Jadi ayeuna mah langgeus beres. Mane bakal dianterkeun deui ka alam manusia. Ah, nya atuh anterkeun deui we uing teh ka alam manusia. Nah, ku sahari dijapkeunna teh. Nah, ku si mamang anu tadi meureun. Moal selud. Teu kudu dijajapkeun ku nu tadi atawa dijajapkeun ku kaula. Mane bisa bulak-balik engke mah sorangan ka dieu. Sabab ku kula bakal dibahanan alat na. Dibahanan alat. Aduh. Ya kumaha kitu eta alat na. Anu bisa ngajadikeun uing bisa bulak-balik ka dieu. Kumaha eta teh? Teu ngaharti uing mah. Tah ieu selut. Pek pake ieu ti kuring. Mere jang maneh. Cik eta Nyi Aruman bari ngasongkeun hiji tarumpah. Kawas tarumpah di alam manusia we. Kawas bakiak eta tarumpah teh. Gap atuh ditampanan ku si Selut diulak-ilik, saterusna mah dirap dipake. Mani pas pisan kana suku si Selut. Jadi ieu alatna teh. Ieu mah atuh sendal alias tarumpah. Aya atuh di alam uing oge ieu mah. Enya. Sok sanajan sarua bentukna, tapi beda kagunaanana. Oh, ya hari sendal mah yang dipake jang dadampar we lamun ngalengka atuh. Enya. Tapi ieu sendal teh ngandung maunat anu luar biasa. Sekali ngalengkahkeun suku, tangtu sakiceup oge bakal tepi ka tempat tujuan. Anjir, anjir. Kitu kutan teh alus atuh. Ya tarumpah teh. Jadi lamun rek nya bakal mana wae teh. Gancangnya. Tapi na cing sakayang uing we ka mana bae. Enya kitu pisan selut. Tapi omat ulah rek disalahgunakeun. Ya tarumpah teh. Ya enya atuh moal atuh Aruman. Ku uing ge moal disalahgunakeun. Moal rek init ka mana karep bae jeung deung rek nanaon deh. Init-initan teu pararuguh mah. Kumaha ari uing geus dibere sendal ieu? Nya aya nama jigra indit. Jigra balik. Keun pamakuring butuh deui kumaneh mah. Tangtu bakal digero deui. Kan hampura. Salila urusan di nagara kuring can beres. Kuring moal bakal datang ka alam manusia. Anya-nya uing ngarti. Pokona mah mudah-mudahan we masalah maneh teh gancang beres. Eta anu ngaganggu ka nagara maneh jeung rakyat maneh teh gancang katewak. Bisa direngsekeun. Enya. Cuk aya nama gerah balik selut. Kela-kela tapi kumaha cara makena ieu teh nyai? Nyai deui. Aruman. Enya gampang atuh. Tinggal cipta we da jero hate. Tujuan maneh ka mana? Tangtu marasa kicip ge bakal tepi. Terus lengkahkeun eta suku. Oh, jadi ku uing teh tinggal dicipta we. Tujuan uing ka mana? Terus suku uing dilengkahkeun. Nyapet bae rek nu kenca heula nu katuhu oge. Ah, tapi ari di bangsa uing mah kudu nu katuhu heula atuh sagala oge. Nyahampek eta mah kumaha maneh? Geus kitu mah. Si Selut teh harita nurutkeun kana katerangan ti eta Nyi Aruman ngeunaan eta maunatna tarumpah jeung kumaha cara ngagunakeunana. Si Selut harita nyipta-nyipta kaayaan imahna.
sangkan nepi ka tujuanana. Ah, wing ieu ngalengkah ieu. Ya, asok. Asok selut. Jeuk Nyi Aruman ngajurungkeun. Lengkah atau selut yang ngalengkahkeun sukuna nungis make tata rumpah. Dak sakala harita selut sakicep, manehna geus pindah tempat. Nyahu-nyahu geus aya di pakarangan imah. Nah, kuguh we atau selut kemane kaget. Aduh, aduh, aduh. Bener we eta rumpah teh hebat. Sakicep geus aya di pakarangan imah uwing imah. Aduh, gancang nakernya. Alah, nuhun Aruman euy. Aduh, enya halus ye. Kendaraan uwing teh. Nya ah, asup ah di sisi imah kabur hudang ye. Jek si selut bari culang cileung. Kayaan teh munggu peuting keneh. Kayaan di luar sepi jempling. Kolayong atuh si selut asup ka jero imah. Kabeneran kapan pantona teh tidak tulakan. Da basa manehna kaluar teh. Geus kitu mah asup wae ka jero kamar. Tarumpahna ditunda we. Di deukeut lomari. Tunda heula ieu tarumpah teh. Ah, da si emak ge meureunan. Make meureun tapi ketang ah. Bisider si emak dipake. Terus si emak ngalengkah ka mana bae, derleungit. Nya ku uing kudu disubutkeun heula ieu mah. Cek si selut atuh manehna teh minahkeun di tarumpahna. Diasupkeun kana jero lomari. Dipernahkeun sanggan teh kanyahoan ku indungna. Kuledak bae si selut teh sare. Manehna rek reureuh deui sabab kukayaan teh masih keneh peuting. Waktu nulumaku marangan insan anu gumelar di alam pawenangan. Teka rasa wanji peuting kiwari geus ganti dewe ku wanji berang. Atuh mah indeung harita teh manehna geus lilir tina sarena. Kaayaan teh geus isuk-isuk. Aneh cenah si selut teh can kaluar ti jero kamarna. Kan papan biasa nama isuk-isuk keneh geus hudang. Aeh-aeh ka mana ari si selut? Nya mah kiwari can hudang. Tibra keneh kitu. Cikan ah urang teang. Cik eta mah indeung. Bari ngoloyo ngadeukeutan ka hareupeun kamar si selut. Nya jiga nama masih keneh sare. Keun urang udah keun da geus isuk-isuk eta. Piraku reka piheulaan ku hayam hudang teh. Cik mah indeung bari ngoloyong. Mereketan pantau kamar, lutrak pantau tidak buka ada puguh gak tidak kunci ku si selut. Breh katinggali si selut kerja kerek-kerek keneh we. Bangun anu kena hanap terasare nate. Ayah-ayah ujang ngerah hudang ye ngesberang ye. Nah bet kamar ini anteing sare teh kapan biasa nage. Sok isuk-isuk keneh. Isi kaberangan gawe ye. Jauh kemainan. Korejat atau si selut teh hudang. Mama, alah. Geus beurang ieu teh. Hanya ujang geus beurang itu geus katingali panon buah ge kapan geus geus bijil jeung di luar katingali geus rame batur mah geus arenit ka sawah jeung ka kebon. Nah maneh masih keneh sare atuh. Ah. Nya mah. Aduh, tibra teuing uing sare teh. Asok ra kaluar juga rak katampian geura mandi anggur mah. Kumangges disayogikeun jang sarapan maneh bisi indit ka kebon taun teh. Nya mah uing rek katampian heula we ah. Ceuk si selut. Urang ieu manehna mawa anduk. Geus kitu mah manehna teh rek indit we ceuk katampian ka kebon mandi. Atuh mah indeung. Ngoloyong dewe ka pawon. Manehna mah kaprak-kaprak nyayogikeun jang sarapan di selur gitu deh jang bekalnya. Tegung ngusirila. Si selur tegis datang di be. Ngis kadina kayaan ngis mandi. Hehehe. Beres mah ah. Aduh ngis segar. Hanya ujang hari ngis mandi mah jongjon. So gara disalin kah itu. Tuh udah ngis disiapkan jang sarapan maneh mah. Nyama nuhun mah.
atau si selut gancang we manehna disalin. Baju nusok biasa dipake init ka kebon. Geus di baju mah ngoyong ka keluar deui. Beres mah disalin mah. Sikan mana sarapanana karasep uing. Aduh. Eta ulen. Aduh, mending ngebul keneh ni seungit mah. Anya hasok ujang tah. Mumpung si kopi nama si keneh ngebul keneh ieu teh saeun teh. Argot atuh si kopi teh diinum ku selud. Samuel, Samuel harita teh ngadahar goreng ulen. Alah mah si nikmat. Aduh. Hirup teh aya dina kayaan. Sehat mah sagala leunahnya mah. Nyanya ujang mata kudu syukuran oge. Urang dibere sehat. Eusana jangan hirup sagala kurang oge ari dibere sehat mah. Sagadaya nage bakal ngerasa nikmat ujang. Punya asa lega. Padahal naon bake bakal ngeuna beda deui jeung dina lamun kayaan gering mah. Ditawaran itu iya ge pasti bakal ditolak. Kangaranan awakna keur teu dina kayaan anu genah kitu. Bener mah. Tetela nikmat sehat teh penting pisan nya mah. Anya ngan bae lian ti sehat. Jasmani oge urang teh kudu sehat, ruhani ujang. Kangaranan jelema anu sehat jasmani na wungkul bari jeung teu sehat ruhani na tetep we bakal teu genah. Ya kumaha kitu mah. Contohna we jelema sanajan dahar ngeunah teu kakurangan ku harta banda tapi ari hatena teu syukur kitu deui. Tincak dina jalan salah mah tangtu we moal tenang hirup teh. Jeung deui hatena gering mah hartina teh eta kabeungharan kacukupan teh teu dimanfaatkeun. Tangtu we bakal mandawa makal yang sarakeun taeun teh ujang. Ya bener mak. Sagala oge kudu disyukuri. Sabab sagala ge kapan geus dikersakeun ku maha kawasa. Jodoh pati bagja jeung cilaka. Sagala rupana urang mah ukur dharma we mak. Dina ingra ikhtiaranana, dina sobarna, dina narimakeun ku sagalana kalawan keikhlasan. Sadaya dibalikeun dewe ka anjeunna anu musik malikeun urangnya mak. Nya anu ngaharti urang teh kudu disyukuri kitu deui narimakeun kana sagala rupana teh. Naon anu geus dibere ka urang teh dimanfaatkeun. Ulah nepikeun ka uhartina kitu. Kudu dipake dina jalan ibadah ujang ngabdi we ka anjeunna ngarah barokah tah kitu. Bener mak. Kapan uing ge? Dibere kemampuan dak dumadak uing bisa nulungan bisa enggak boga keahlian anu teu diajar kapan pamere si aruman eta mak-mak kapan eta ge meureun dikarasakeun we ku Gusti uing teh kudu kitu nya bener pisan ujang sok sanajan suka ngelantaranna eta bangsa jin kitu tapi meureun kudu kitu we kudu manfaat. Tas segala ilmu geuna anjeunna keneh meureunan ngan kumaha urang nak dipake salah awa padawa bener. Jeung urang ulah umanel kana bangsa kararitu taeun teh. Eta mah ukur cukah ngalantaran wungkul ujang. Jeung deui kapan manusia mah leuwih mulia tibatan nu kararitu. Nya mah penting uing teh ulah mi Gusti we ka ieu model Mustika merah dalima. Ya ieu dipupusti mah kudunya mah. Hartina dipupusti teh dimanfaatkeun. Sawa ieu batu teh aya maunatna. Tah kitu bener ujang. Tapi sok sanajan eta batu merah dalima aya maunatna. Tetep we urang mah ulah umandal kainya. Sabab saalus-alusna batu mustika. Saperti anu kumaneh di pibana kitu. Moal leuwih alus tibatan batu mustika anu aya dina jero hate maneh kitu tah. Sabab hate maneh teh lieur mustika anu kudu dirumat, dirawat, dipupusti, disipuh. Sangkan leuwih
alus, leuwih herang, leuwih ngagenclang, leuwih pokona mah bakal aya maunata nu leuwih luar biasa tah kitu. Nya mak. Kapan hate jelema oge kawas batu, mak? Lamun teas malahan mah leuwih ti batu. Lamun hipu leuwih-leuwih ti peuyeum kan, mak. Contohna we alamun teas hatena mah. Sakumaha panggeuing jeung pangeling, tetep we mere kadawang, tetep we badegong. Ngalajur nafsu teu euy-euy. Anu teas hatena mah, tapi anu leuleus hatena mah batan peuyeum. Kakara ge ningali kaagungan pangeran naon rupa nu katingali karasa. Geus nyegeruk ceuri kapan emak sadar yen sagala rupa ge kersaning pangeran. Nyata kitu ujang. Matak lamun hate urang teu eling, teu dibersihan tangtu we bekeulila teh bakal teas kawas batu. Tapi lamun hate urang dirawat di rumah ku cara eling ka pangeran, ku cara ibadah tangtu we hate urang teh bakal leuleus. Malahan mah leuwih leuleus batan cai. Bakal herang ngagentrang. Bakal karasa sagala keagungan pangeran urang mah urdarma manusia. Teu daya teu upaya tah kitu. Nya bener mak lah. Poho mak, kade bun mak manglihan sendal tarumpah di kamar uing, ulah dipake mak. Nah sendal nanahaon kitu ujang bat ulah dipake sagala ku mak. Ih kieu mak sabenerna mak peuting tadi teh uing teh geus nyaba. Nyaba ka mana taeun teh kapan maneh teh sakitu sare nyegrekerek taeun teh. Ih ari emak kapan tadi peuting teh uing teh kadatangan ku utusan ti si Aruman anu ngangkir uing ka alam manehanana ka nagarana. Tetela bener uing teh diajakan ka itu daek si Aruman butuh ku bantuan uing samara hayatna teh loba anu ngalaman cilaka aya serangan siluman orai meureunan. Nya uing teh kaitu sabab butuh ku batu mustika teh mak. Ku tandek kitu terus kumaha ujang tapi maneh teu kuna naon taeun teh buat nyaba ka alam jin sagala rupa tuh. Teu naon mah diantirkeun deui ka dieu. Nan bae lain diantirkeun ku nu utusan anu mimiti datang. Da pasa balik mah uing teh dibahanan tarumpah. Eta tarumpah teh bisa nganteurkeun uing ka balik ka dieu jeung deui bisa kaitu deui mah. Ae dibekelan tarumpah. Mah ge jadi panasaran tarumpah kumaha taeun teh. Tarumpahna mah tarumpah biasa we mah. Kawas anu aya di dieu ngan bae. Eta tarumpah mah lain tarumpah sambarangan mah. Lamun dipake ku uing, nulis uing teh hayang init ka mana bae. Tinggal dilengkahkeun we make tarumpah sakicep ge tepi. Ae bot kitu nya cikan-cikan mah yang nyaho ujang. Bisi make teu kanyahoan der make we aya teu nyaho mah. Ya hayu mah jadi tenden di lomari mah jeuk si Seleud ngajakan ilung ngasup ka jero kamar. Geus kitu glutrak pantu lomari teu dibuka bre ketingali bener we aya tarumpah. Jadi ieu tarumpahna ujang. Kawas tarumpah biasa wehnya. Nyama tak iya tarumpahna. Kan kadewe ku mah ulah dipakenya. Nyama wah ujang atuh aya lain tarumpah biasa mah mage sieun. Ngan kadewe kudu parimpan nyimpenna ujang bisi leungit atawa aya nu make taeun teh kapanan bahaya. Nyama moal atuh ku uing ge parimpan. Kan kadawe deui eta barang ulah dipupus ti kumane, ulah dipikus ti kumane dianggap istimewa ujang. Sabab eta tarumpah nu bisa mindahkeun maneh wujud maneh sakiceup. Cek paribasana. Nyatang tuwe ari keur bangsa jin mah nu kitu geus ilahar. Sabab jin sakti setan gagah. Tapi manusia mah leuwih mulia. Sok padahal dina diri manusia teh aya anu leuwih cepat batan kilat nu marupakeun alat dina dina awak manusia kitu dina jero diri manusia.
Jadi nadina awak manusia ge aya nu leuwih cepet batan eta. Nyatang tu aya. Sagala oge kapan teu luar tina diri ujang. Tukar itu mah ukur gambaranana wungkul. Nu aya di luar mah sok padahal nu leuwih aheng mah ayeuna jero diri. Kapan si recipta budi rasa hate pikiran lamun geus dihijikeun kayaan suci jeung bersih ngan sakiceup bisa pindah tempat ujang kan bae lain jang kepentingan urusan dunya tah kitu. Oh kitu mah nya. Nya alah nyalah keun wingé ke marek diajar we ngaji deui mah. Omat maneh kudu diajar ngaji. Tepungan palebe nya. Kapan tiba heula teh palebe teh kungsi nawaran ka maneh pikeun ngaji kitu. Nya mah duh, kapepohokeun da uing sibuk ting urusan dunya mah. Ah. Nya ah. Ngaji engke mah mah. Tetep we urang teh kudu diajar ngaji ujang, lain saukur diajar ngaja. Ari ngaji mah kudu ngahiji cenah mah cek palebe oge. Ngahijikeun ilmu jeung tinemu ngahijikeun pangarti jeung bukti tah kitu. Ah, nya mah. Ah, bisi beranting uing erek init gawe mah. Nya sok atuh ujang ka dewe nya di jalan atuh da bakal manggeus disiapkeun. Jeung deui kapan ayeuna mah waktosna seep ujang. Heuleuh, mitra. Waktosna seep keun heula urang tuna jajar cerita. Si selut bala di siluman bagi duka dia urang teraskan dina seri anu salajengna. Atuh mang, sagalanan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.